ceprut lantaran hirup paku sud. Batang kuring terus mikiran kahirupan, panga butuh loba nu teka cumponan. Daripada matak stres hirup jadi hante beres, mending kene kuring neang hiburan. Musep deui, musep deui, mendingan musep deui. Daripada sirah jangar mikir hutang can kabayar, musep deui, musep deui, mendingan musep deui. Daripada layar luyur bari jeung ngomong ke batur, musep deui, musep deui, mendingan musep deui. Najan Sabang poe ngusep, nu penting mah dapur ngebul, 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 dapur ngebul. Najan Sabang poe